Anu nu coba ngadamel mina dibulet-bulet siga cimol. Gusti, mimpi naon Pin hayang dibulet-bulet? Mimpi nelek bohlam. Baiklah, demi penonton setia mah urang cobaan eueuh. Ceng, ceng. Mana keur naon eta? Kenalpon? Jeung saha? Customer service? Rek naon aing maneh? Heuh, sugan we atuh nyanggung. Buru kali sia teh gawe eh. Siap. Hehehehe. Ai sia nah lewat dinya. Itu pangkalan dikunci keneh. Ngomong atuh sia teh ngadon sirkus. Yeuh, aya requestan cenah. Adonana hayang buleut cenah. Bantuan ngabuleutkeun adonana buru. Siap, siap. Hehehehe. Aisyah teh kira-kira badag-badag teuing eta adonan. Haroko hayang dibuleutkeun cenah. Teu sagede hulu maneh oge meureun. Rek nyieun kulup hulu atau kumaha? Oh, letikan deui saeutik. Loba. Tah euy, geus jadi urang cobaan heula nya. Eh, eta eta eta. Nah, ngaletikan kitu eh. Balik ke deui, balik ke deui, balik ke deui. Tah, kieu. Bismillahirrahmanirrahim. Aya rasana mah nu beda. Ngan asa keur ngolomoh ka leci gundu we. Tah, terus dicemponan nya. Engke mah omat tong nu araraneh. Hatur nuhun.